Risakan si Jali bisa kabur. Bila aku kabur, pas apa penting di talian? Bisa ya, ini nungan. Oh bener, kayak bos Dono nanyakan, bisa orang luka tempuhan. Budak gemel. Oh bener. Kok lama kak aing ditah mencetan ku aing enak disiksa manehna. Makaning sapa penting si eta talian di dieu. Sok si arek meta tulung ka saha. Lapar si eta bangunaina. Wis lah orang gawean eta mah. Mungkin nungan lah bos Jono sakalian agok. Atuh buru telepon bos Jono na. Atuh kumana we maneh HP aya. Cen meuli kuota poho. Heuh, poho aing. Kedeng. Halo, Bos. Tuh. Di mana keneh, Bos? Di mah keneh, kadinyakeun. Eta belah mana posisina? Ieu posisi di tempat harita, Bos, disiksa pas pertama kali ku si Jali. Oh, ho alus. Sesuai pesanan aing. Oke, Bos, siap. Ditunggu bos. Oh, siap. Aduh. Haus. Lapar. Aduh. Hayang ngudud aing sapeting, saya teu ngudud dah. Aduh, yang ngabaso. Aduh. Ismat. Aduh. Goblok sia. Jadi penjahat itu profesional pisan sia mah. Aing teh bare-bare nyatu naonan. Aduh. Aduh, can ngudut aing teh tadi. Aduh. Sia yang udut. Sia yang udut dibere ku aing. Menarik-menarik udut sakalian yang cai yang kejona ka dieu kan. Aduh. Lapar aduh. Tis. Ada si Eta perasaan tuh jadi bos keneh weh menurutnya meme bos Jono kadil anggawian lah ya. Ayo siap mana yang ini ku aing dibere aing bager karunya anak abah hei. Yang kene ya tuh wah yang tis ayo mantap aduh sekarang weh sedianya pokok mahal ya udah tong dibere inum atuh goblok. Eh bos, kedihareuyan bos, pan urang ge dendam ka si Jali meureun. Hoh, bagian aing ayeuna. Aduh, mah bener eh. Nu kira datang hiji deui. Lok sia kalah saleureu. Tulungan aing buru. Siap, siap bos. Lol bukan anak buah teh. Aduh. Berat bos. Tempo tuh wala kaya.
di sapu peuting manehna cang-cang ku aing di dinya. Alus alus alus. Sia alus gawena duaan. Ku aing ke dibere bonus deui. Siap, bos. Siap, bos. Sia kos ka PKI ka aing teh. Bere-bere nyatu aing. Aing nunggu hararese. Sia yang nyatu. Aduh, kalau nyating pang meuli kencengek. Siap, bos. Ya. Abang bos. Beres. Oh, cokot kri. Hari sia meuli cengek bungkusna beulina nu kieu. Andi moho. Gaya teuing. Cokot cengekna tilu siki. Ya, bos. Oh, murak. Hei, udang. Sia lain lapar. Hei, hakan ya, hakan. Ya. Dada. Sebuah sih, ha? Siapa hilang? Nak aing head. Oh, sih, ha? Tak belum sih. Heng duit sih, ha? Aing lupa duit mata. Tah, duit, aing duit, duit, yang mana? Yang mana? Ha, sih, ayo, sih, ayo. Sadar John, eling, istighfar John, istighfar. Ih, bener Ustaz, ih. Ah, aing bener sama ah. Naon aing mah teu ngimpi naon? Bener kahanita di imah urang Ustaz teh teang.
Tita Kak Ima, Ucen ada kebangun pesantren. Orang nyumbang 500 juta. Baju aing kemana? No halus, jas. Kemana nya? Ah, benar siapa mimpi? Teh sare kamalina antri teh. Omat sare maca doa sama mi sare teh ieu mah. Mimpi-mimpi beungar-beungar mah lain ku sare, Don. Ikhtiar usaha. Ya. Usaha jang kasep bageur. Ingat pepatah Arab, ijhad wala tahsan wala takum ghafila panadamatul ukba lima yang atasan. Bersungguh-sungguhlah, berjuanglah, bekerja keraslah. Gitu. Karena penyesalan akan datang bagi orang yang bermalas-malasan. Aina sare, ngimpi, ngimpi beunghar. Gancang beunghar tak palsu, lain kenyataan. Sehingga nyata, Ustaz, aslinya nyata. Kurang kemari loba duit. Mobil tak beli, tak aja budak siya kita. Ngilu beunghar, kok aina berian duit baik. Si Syukri, oke. Karena asalnya mimpi, Ustaz, aslinya kita madu. Senangnya pendiala mimpi, merena ayana. Yang balik deh, sarai deh, paling merena. Besoknya lo gak mau mimpi deh. Ayana mau berjuang, bersungguh-sungguh, bercita-cita, tentukan tujuan jono naon tapi karbonana. Loba duit, Ustaz. Mas loba duit, mau merena bisa menang pemajikan anu gelis, anu alus. Ayana dua. Sarwa ayah-ayan dua. Nah, usaha, anu bener. Tong loba sare, ya. Berjuang. Mana jada wajada sing saasa anu bersungguh-sungguh naon artinya pasti akan berhasil. Nah eta apal geus ayeuna mah ye sarumanget si sarumanget budak cita-cita budak mimpi tapi baru jangan keneh meureunna nya idza sadaqal azmu wa dhaha sabil sing saasa keras kahayangna payeung kahayangna payang cita-citana diupayakeun wadah hasabna kumaha bakal nepi kana eta cita-citana sok geura aya nombrala ka dari tu gapai cita-cita mu setinggi langit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hei, aing bae.